Di murid hanya 6 menit kepada waktu karena waktu maghrib, maka ketika diru'yatan istihalatur ru'yah, mustahil ru'yah, masih di bawah ufuk min derajat, maka setelah itu bakal ngancrok tanggalna karena poe Jumat. Alhamdulillah, maghrib neme parantos gentos tahun urangna tahun anu enggal. Mugi ku lebetna tahun enggal ieu urang tambih-tambih yuswa teh tambih barokah. Amin. Jatah umur mangurangan sok sanaos umur nambihan. Tapi pada kitu urang teu terang. Duka memang sadinten deui nya. Ieu nu anom ge teu karuhan, da nu maot mah pantes ka nu ngora, pantes ka nu kolot. Mana ieu nyetrum euy? Padahal balas tiris sebenarnya. Tiris masuk teu puguh ngobrol ge.